siata dina kasabaran kitu unggal. Anu ditunggu panatos cunduk tu dianti panatos sumping tigin kana yang jina tu supaya kana sawalana. Mamang orang pagak urang papak kupa bunga urang tampi kupa asih urang sayogikeun. Mugi pang jajap pang jaring dedak rahmat hidayahna. Paralut ngaparang aruhun. Nadak suka kanu aya nu katinggal, kanu aya teu katinggal nu calin di alam gaib. Rek nyoba mapai tapak nu baheula rek direka rek diropea malah mandar tetep tandang ngigelan ramena jaman. Dipiri gending hariri dipapalar marasieup ditata supaya siga hampura mun teu sarua. Hadirin dina dinten ieu pisan dua insan rek mungkas mangsa lalagasan rek papasangan. Pasini janji nu ngajadi sareng mangrupikeun hiji kabagjaan kanggo keluarga Bapak Sahbudin Al-Bukis almarhum kalih Ibu Nok Al-Bukis. Dehna paratos kauninga kurang sadaya kalawan atra nu dianti paratos supi kalawan tikin kana janjina rombongan calon pangantin pamagat paratos aya di payun urang sadaya. Awis pang bagia hiap kanu datang baris dilaksanakeun upacara khusus mapan calon pangantin anu digarap ku lingkung seni degung upacara adat Epi Geboy Mandiri. Hadirin sumangga dihaturan ngadeg silak sagedap tawis hormat ka calon pangantin kalih rombongan desa. Kumpul. Di anti pada sumping di tunggu pada duduk. Upacara mapak calon pengantin di kawitan. Lilir tangi kusumare dina alam. Burubur nyai barbara nyai siga bentang kaberangan dina kata pangkalangka mipir katung diri mapai-mapai kilat panjang nyatana dewata cengkar ngayu nu name cundu ngalayang wanya cita-cita dorek rumah tangga. Aya di hareupeun urang sadaya. Pang bagia carana heula sakedap. Carantos kasep antos sakedap. Yeah.
Alah. Uluh guni yuteh mani rame. Guni itu ayah ketinggal alut dan mani ngalut ngaban alut kemat-kemat nyetang pina. Cumohon. Ayah. Ayah naon teh ya cina. Nyawa emojo. Wangi teh aki kasupingan ku ibu nok albukis etar teh kumaha cenah saurna teh cenah pamapakeun enjing teh pada aya nu suping anu ngasep kalesan si Eneng Risa albukis teh mendak jodona cenah rek mungkas mangsa lalagasan nya diajar dina rumah tangga etar teh urang doakeun tapi sarantos heulanya sagadap nah itu urang-urang raja heula Bu Abdi malah mandar aya dina kabagjaan aya dina kabungahan ke aki rek tatan-tatan heula ah tong aduh mana itu itu meni nyorang gitu panas aki panas bagja teman mulia teman anak ini anti-anti kamari hilang langan kasimpangan ditalungtit kanu inti cugat gesumbaran beja anu kasep satuhu nun satuhu terus tunjuk ini buka kolot dasar si dorang anak itu teraskan alah di papagang kesimpangan di gendingan di bingan di soraan rampak gendang aturan anaki di payungan payung tangtung sumangga anak gerak nyali wow ayo sik kesebalan dua kali nyangkut ai nyangkut sik tuju kakolot ngeureun tuju pisan dasar aya ka aki kurang saeulas ya. Ur kembang malati. Ur kembang kaheman. Ur kembang kilo kali aduh yang nyangkut sing sebelah si terus dojo pisan burudul menak ti kidul laletan paratu manggung legedet aletanana legedet tangeyanana berebet menak ti kaler laletan para bupaten naon cacana kanana bawana
jeung pak. Ah, mangga sia kasebaya. Alah, aki nu setuju sia ka aing ngangkut teh beja-beja ka dieu. Uyuh aya saha nya aja. Uyuh poho. Nah, sia aya. Arek ka mana aki make lumpat. Iku aya saha uluh. Oh, ade sia kasebelan. Kasebelan. Sia geus ngabada bi ti sumuka nenek na bak incu. Nah, are pak lepek. Sia teh menenus jeung. Dijiwir sia. Malam minggu malam panjang rame di nungkaria balang doa jadi buruan maju atau di itu tinggal itu ayat tamu nu ngasep komo kanggo Neng Arisa Al-Bugis mah meneh geus lengok deui hayang enggal ngantos anu ngasep tuh Kang Kang Brita Agung Rahayu uguh ditunggu ti kapungguh di anti ti kamari cenah hayu atuh urang papak mana nu ngasep mana aki itu tuh iyo lain eta mah sia mana atuh itu tuh itu Aturan
rincap di lawang pamor. Awor mapasanga antara nu tandang jeung nu datang. Cak jarana heula ieu pangbagia urang tampi ku kaasih tandani ngalungkeun malati kembang kahema. Karena acara seren tampi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun talus. Hartosna naon, Pak? Ulan. Anu ngawaler salam rada laleles. Sandwa. Insyaallah tos disayogikeun. Oh Tuki, di Turki, turunan kidul. Alhamdulillah. Mohon. Salam mangurpikeun doa kang urang sadayana ti urang kang urang sidoakeun dina kasalametan. Mudah-mudahan ieu salam nganyakeun ibadah margi anu ngucapkeun salam sunah anu ngawalna wajib. Mudah-mudahan tadi sadayana urang ngawal salam dina doa ieu, mudah-mudahan urang aya dina kasalametan. Salam subhanahu wa taala, amin ya robbal alamin.
Alhamdulillah wa syukurillah duhu wa rasuluh Rabbi srahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Puji kalian syukur disiram hujan cimata kanya ah kadedeh tinggalin keluarga. Niti wanci numustari dengan mangsa nu utama Risa Al-Bugis ka Bribka Bribda Agung Rahayu. Pribados salaku pangatur laku tata celagara dina enjing ieu sejak nataan acara-acara nu bersepedar dina enjing ieu. Bawiraos kahiji panginten bubuka kangga urang sami-sami buka ku cara ngucapkeun kalimatul basmalah sasarengan. Malah mandar aya dina kabarokahan. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Atuh salajengna urang teraskeun kana acara anu kadua seren tampi. Kituna acara anu kahiji merupakan sambutan pangjana ti Turki leres kitu. Mohon. Aya maksud anu dituju aya ieu hiji warisan ti nini aki karuhun urang baheula. Kituna kapangrasa sesepuh ti pihak calon pangantin pamaget mangga dugikeun mangga uniakeun maksad santunna. Begituna kapangrasa almukarram alustad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'in bi isanin ila yaumiddin wa ummatihi ila yaumi yub'athin amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Yang saya muliakan wabil khusus calon kedua mempelai yang mudah-mudahan senantiasa dalam naungan serta ridha Allah Subhanahu wa taala. Yang terhormat Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Compreng beserta jajarannya, juga aparatur pemerintahnya baik sipil maupun militer yang saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan juga mudah-mudahan Allah muliakan. Wabil khusus keluarga besar Bapak almarhum serta ibu keluarga besarnya yang saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan pula. Bapak hadirin rahimakumullah, pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena atas nikmatnya lah kita senantiasa bisa bermuajahah, berkumpul, ngariung mumpulung dalam acara yang penuh barokah ini. Salawat dan salam marilah kita limpah ruahkan kepada junjungan alam baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mudah-mudahan kita semua termasuk umatnya yang senantiasa taat terhadap sunnah-sunnahnya mendapatkan syafaatnya di kiamah kelak. Amin ya rabbal. Gunung nan jung tak digusur ati ibu tenang. Tenang tang rusur aduh ambu eta kahalangan aduh eta tungtun. Ambu maha eta Kang Agung socana meni malohok teu ngiceup
Aduh, Aa. Leres itu calon pibojoan Aa teh. Eh bahasuna ngartos itu. Ngartos bahasuna. Leres itu calon pibojoan Aa teh. Aduh, mani apa? Saha namina Aa? Risa Abugis. Gelis Aa. Gelis. Aduh. Bogoh Aa. Bogoh. Alah, cinta Aa. Cinta. Alah, bakalnya Aa. Tapi kemun yang Risa Albugis tos yuswa 80 tahun anu kawitna nona jadi nini bogoh cinta dedehnya ya. Bagus saur si bapak tadi bapak lepas selamat ya. Bogoh cinta ukur sakelepatan sabulan dua bulan bogoh cinta bakal lemit tapi anu bakal ngalana ke rumah tagama nyaah Dede, apan arikeun cinta mah geuningan baheula keur bobogohan, jalan-jalan malam minggu dibonceng si Eneng. Pantos teu? Pantos. Neng Risa dibonceng ku Aa. Saur Neng. Aa aye keur bogoh mah. Tiris nangkep tuh Neng. Keur bogoh mah. Nya Aa. Tapi tos 4 tahun turun mesin. Dibonceng bojo Aa teh, Aa tiris. Tadi kita ngilu, cuna kita ngamak, ulah kita gitunya. Insya Allah. Nah, antas sekedap. Alhamdulillah, bapak penghulu perantau sumping, orang kerudungan baik. Neng, leres calon pi, calon itu. Saha namina? Agung Rahayu. Mohon. Asep. Asep. Iya. Iya. Kalau gitu bapak tadi sepun neng perantau senampi, kenapa maksadan di sepuna Kang Agung Rahayu nya ukutna pakacilekan Aa Agung masih sama 88% A Neng ukutna waler sing tari Ibu Rama Mas Ukur ridho ikhlas sabab ridhona Allah aya dina kareduan indung jeung bapa Neng tos ridho ayeuna katitekan eta Neng ditampi atanapi ditarima pamaksadan Kang Agung Rahayu ditampi alhamdulillah Aa tampi duh mohon kan kayak tuh Aa ada rasa kedap itu istri aya op malahan 1 2 3 4 5 cantik gulewek nah teuing sok Aa anu acupana anu pengker anu paling kulon tengah anu paling wetan anu paling wetan deh anu acuk putih anu acuk putih ele apa coba A tunjukkan mana uluh alah ambu Kang Agung nunjuknya meni jeceng meni horas lempeng ngacung ari pamuket mah kedah jeceng kedah lurus kedah horas bejengan Umi pameget leles sanes pameget. Sanggup Aa jeceng. Sanggup ngacung. Sanggup beras. Iya. Naon? Ih sama kana kitu wae. Aa sanggup Aa laku dina laku langpah kaharupan pikeun kasaban nu jadi anak pamajikan. Tangan rezeki dina jalan nu lempaknya anu lurus bae jeung ngacung. Hartina tangan rezeki anu barokah anu ulah kacampuran meunang rezeki teh meunang ladang judi. Ladang tipu, ladang korupsi dipake maraban jadi anak pemajikan maka bakal jadi daging anu teu suci tulang anu teu barokah maraban jadi anak pemajikan ku barang-barang anu lurus lempeng urang acung acung hatena salat lima waktu tong tinggalin ngadoa sama seorang dipasihan rezeki Allah mudah-mudahan salamina urang dipasihan rezeki anu barokah sareng dipasihan aturunan anu soleh sareng soleha siap anya siap ada cari di A mohon Neng mana si A tuduhkan gue Neng ada mana ya ngaceng si Neng ada molongo Neng hari ini semua kedah molongo terbuka harisna tulang tinandi tari makin kena kadar ya mung taros A dipasihin ke Neng teh halal halal haram haram tong ditampi nah mohon insya Allah kurah yeh naon saya berbeda aya kahayang gini kan biji hah ha
HP, nanyakan HP, asa-asa, dua. ATM. ATM. Astaga. Ya, tadi tuh neng si Ocu sih tuh di ngotosan. Mungkin ATM. Aa, punten neng mat terperyogi jingjing bawa namung di tersen ku neng mung dua. Aa, gaduh HP teh. Gaduh. Di sana kapan teh? Mana? Ya. Oh, dititipkan mana? Usaha. Di teteh. Ayah neng. Ayah. Dititipkan ke teteh. Iya, dititipkan. Entong su antong ngong. Ih, nu kaduh anane. ATM. Ah, kaduh ATM. Kaduh. Alit ageung eusina. Alit. Alit. Aya neng, ATM eusina alit. ATM anu dilebetkeun, kocok-kocok-kocok-kocok. Kaluar. Atosna. Eta sanes. Hah? Sanes ari HP. Sanes sampe halo. Innalillahi wa inna astagfirullahaladzim. Sanes sampe halo. Isi tadi atuh wartos ku. Aa punten sanes HP halo. Anu di transfer ku neng mah. Namung HP singkatan sareng ATM singkatan. HP ha na hideung pe na panjang. Dicandak teh anu hideung panjang. Dicandak. Tadi ditikeun. Aya aya nama. Apa dah eta mah beli di tong sireum. Tong sembarang nyimpen sebab HP eta mah mun hipu jiga tahu deuh batu maka resep ibu-ibu temendak saminggu ibu-ibu bakenu. Tanah lalu otinti kemana kemana kau bawa HP eta mah TM neng. Sanes anjungan tu nemen, oh pun sanes anjungan pun nemen. Terus kena lagi ATM singkatan je nih. A na alat, T na tusuk, memuaskan. Ayah A alat tusuk memuaskan. Ayah neng alit ageng, alit. Wios neng alit. Duh neng, ayah. Pernah ada eta nu dipan anu dipukahoyong masa najan kapal dikepul kena ta api digusur lamun teu aya HP tarimbe moal. Aduh moalnya. Neng ayeuna mah jaman kamari si Ambu mati punya. Ayeuna jaman hoak SMS kena kabarkeun dina Anda mendapat hadiah berapa juta? 75 juta diteang hubungi nomor ini. Haok, ayo dong, haok, saya tak. Nah, itu bukti ke, neng, mana anu calon hidrogen, neng, teh, anu namina saha? Namina tahu itu? Agung Rahayu. Agung Rahayu gitu, bu, neng, cirian. Baledog ya ku barang iya, iya. Nah, baledog, bu, neng. Pilih salah hiji, resep nu panjang gede, atau napi anu pondok gede. Eh, sicit, si neng, wih, nage. Tak boleh anak. Cana kiji resep nu panjang gede beng. Mana? Ambu resep nu panjang bengkok. Sok neng majang kapayul. Balik doge. Aduh balik doge. Ambu si neng malah ada punya pas pisan. Kenal nak? Kanak babi ni hanana. Rek melak banteng. Batu turun ke si naik bu. Kalapa tongonehan. Kalapa tongohenana. Si neng turun si adaik. Alhamdulillah. Sami gening bogohenana. Kolot satu anak lagi sedo. Nama dan sama ti ibu ramana pangan pangan pameget calon pangan pameget tapi ku ibu nak si calon pangan ibu. Ingat kamera bu. Wes. Dah lepas, lepas bu, ibu lepas, salim, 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 cium, tapi salim dah, kecapek kecipi, mengapa pak, bapak salim, bapak, pak ibu, ah, dah, ah, terus salim, alhamdulillah ring saya acara saya tampi, mangga orang jadi kan acara akad nikah, alhamdulillah berurusan. Kementerian Agama Kecamatan Sompreng anu kahiji pangitan pameriosan-pameriosan data pencocokan anu kadua khutbah nikah ijab tutup ku doa waktos kan hormat mangga nyangakeun.
Halo, halo. 2, 2, 3, 1. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa daula syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, la isyakartum la azidanakum wa la ikafartum inna adzabil asyadid. Wa qala aidan ku angkusakum wa ahlikum naro al ayah. Yang terhormat keluarga besar mempelai laki-laki dan mempelai istri yang Allah muliakan, yang saya hormati bapak ibu hadirin tamu undangan yang hadir pada kesempatan pagi hari ini yang juga Allah muliakan, dan ucapan terima kasih kepada pembawa acara yang telah memberikan kesempatan kepada saya untuk memandu jalannya acara Walimatul Arus pada kesempatan pagi hari ini. Seraya kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang alhamdulillah pada kesempatan yang sangat baik ini Allah masih memberikan nikmat sehat sehingga kita bisa hadir dan menyaksikan acara Walimatul Arus ini, di mana acara ini kita curahkan kepada Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, sahabatnya, umatnya. Wabil khusus kita doakan untuk kedua calon mempelai yang alhamdulillah nampak hadir dan insya Allah tidak akan lama lagi kita akan saksikan akad nikahnya, ke depan terbentuknya satu tatanan kehidupan rumah tangga sakinah mawaddah warahmah akan menjadi satu kenyataan. Tentu ini semua adalah tidak lepas dari ridho dan doa dari kedua orang tua serta doa dari bapak dan ibu yang hadir pada KUA Kecamatan Compreng menyampaikan salam silaturahmi. Yang kedua, sehubungan kedua mempelai telah memenuhi persyaratan baik yang diatur oleh Undang-Undang Nomor 174 juga Peraturan Pemerintah Nomor 19 Tahun 2019 tentang pencatatan nikah telah dilaksanakan dan dipenuhi oleh kedua calon mempelai. Maka pada kesempatan yang sangat baik ini saya selaku petugas tidak akan melakukan pemeriksaan ulang. Jadi semua permasalahan tuntas dilakukan di kantor KUA Kecamatan Compreng. Untuk itu kepada ananda mempelai laki-laki untuk segera menyerahkan mahar atau mas kawin kepada mempelai istri, dipersilakan. Mas kawin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala syaidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin tamu undangan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, masuki akad nikah atau ijab kabul, mari kita sama-sama mengucapkan dua kalimat syahadat dan juga memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Astaghfiruhu innallaha ghafurur rahim. Mari kita sama-sama. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Ashhadu hadza anna muhammadan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Acara yang kedua ialah permohonan mempelai putri. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini saya mohon ikhlas dan ridomu. Saya mohon ikhlas dan ridomu
untuk menikahkan dan mengawinkan saya Risa Al-Bugis kepada Agung Rahayu dan Mas berupa perhiasan emas seberat 25 gram dibayar tunai. Bapak Wali sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Haji Gentar Amanah. Bapak Haji Gentar Amanah. Sekarang. Saya mewakilkan kepada engkau untuk menikahkan dan mengawinkan adik saya Risa Alkis kepada Agung Rahayu 25 gram dibayar tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna. Bismillahirrahmanirrahim. Inna atatihi an khalaqa lakum min anfusikum litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin tafakkarun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annikahu sunnati faman raghiba sunnati falaysa minni astaghfirullah aladzim innallaha ghafurur rahim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Agung Rahayu dan kawin Al-Bugis di sah Al-Bugis almarhum kepada engkau Al-Bugis ya, untuk menikahkannya dengan mas kawin berupa emas 25 gram dan seperangkat tunai. Saya Al-Bugis binti Sabudin Al-Bugis dengan mas kawin emas 25 gram dan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Benar. Belakang wabar. Aku mah. Oh mas. Sayyidina Hajjatul Qudwani Qutbuna Kama Anafta Sayyidina Ami Qulib wa Sayyidina Fatimah Qulib wa Adha Muhammad wa Ala Ajma'in Rabbana Hablana Min Azwajina Wa Dhurriyyatina Qurratal A'yun Wa Ja'alna Mustaqima Imaman Subhana Rabbika Wa Salamun Alal Mursalin Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah akad nikahnya Ananda Agung ya dengan Anggita Prasasen. Saya sebagai petugas pencatat nikah Oktober 2019 Agung Rahayu berjanji dengan sungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya yang bernama Binti dengan baik menurut ajaran syariat Islam. Demikian
ucapan sigot tali saya, diucapkan di depan istri saya atas nama suami, atas nama suami. Nah, saya tanya Pak Agung sebelumnya sudah menikah tadi? Awas di hati ya. Terakhir saya menyerahkan dua buku nikah. Pertama dan terakhir buku nikah ini saya serahkan kepada Anda berdua. Jangan ada niat sedikit pun dikembalikan lagi. Selama-lamanya ini milik Anda berdua. Apabila sampai ini dikembalikan lagi, berarti musibah rumah tangga terjadi Anda, ya. Selamat. Neng berdiri. Neng berdiri ya. Agung Rahayu udah punya SIM, Bang A. Surat izin mondok. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menutup dan melanjutkan acara pada kesempatan pagi. Alhamdulillahirabbil alamin. Acara walimah terus telah selesai dan ada dalam pelajaran. Mudah-mudahan kita mudah-mudahan setelah selesai di akad sah jadi suami istri, mudah-mudahan kita jadikan rumah tangga yang sakinah, mawadah dan sukma. Anu hartis nyuhunkeun restu dan ibu sareng rama. Pantes sumpayus selaku anak kudu bakti ka ibu jeung bapa. Sujud tumuhu kana piweruh jadi indung jeung bapa. Salawasna anu jadi anak kudu selalu aya dina kadadoan anu jadi indung jeung bapa. Geus dipayuneun hidep tos calik ke janten ibu sareng rama. Indung anu ngakandung, bapa anu ngayuga. Kasep geulis pencrong sacana tetep kadayana nu janten ibu sareng rama. Penta doa sareng hampurana kana pangkonan ibu sareng bapa. Sabab dina katerangan Gusti Allah moal ngahampura dosa nu jadi anak. Upama indung bapa urang teu ngahampura dosa anu jadi anak. Sok kasep gelis geulap dipayuneun hidep tos calon ibu mak. Buktos indung anu ngadung, bapa anu ngayu. Bayangkeun waktu hidep di kandung ku jadi indung 8 bulan malelung. Indung teu baha, indung teu sieun teu beung, tapi kudu dikasieun kaslametan si jabang bayi nu dikandung dina beuteung jadi indung. Omo kasep geulis bayangkan waktu indung hidup ngelahirkan ngegebrokan hidup ke alam dunia. Indung hidup di belaan baleberan getih kesang luput leetoh pati kiwaraga tesiun ku pati tesiun ku maut tesiun kasalamatan jadi anak. Pantes payus dep minta doa restu jeung pangampura kan jadi indung bapa. Sebab indung nu ngakandung bapa nu ngayuga moa aya hidup lamun teu aya indung jeung bapa. Ridona Allah aya dina kadidoan indung bapa. Sok gelis majang ka payun sumujud di pangkonan ibu sareng rama. Mama, ya abdi putra mama, rumah asa abdi mama, abdi dekat
kelek tiker lemet ti aais tiker letik tiga kandung tiker bolot. Salawasna abdi nyusahkeun nyusahkeun kana jadi mama. Doakeun abdi mama. Anaki, anak mama. Indung teu oleh manukung kana Agung Muja kana Maha Kawasa salawasna berang putih ngadodoa supaya jadi anak aya dina kasalametan. Hampa. Didoakeun. Maju ucu gerak lumaku pra gerak miang gerak sumisi kahirpan hirpua sing sakina mawadah sarung warohmah yuk anakku anak mama atur nuhun mama atur nuhun tos cekap dirang amahna dirangkul dirangkul nih mama ampura abdi doakeun abdi anaki anak mama ampura anaki jadi sasaki penta ampura anak jadi papa hatur nuhun mama hatur nuhun tos cekap ngalih ka bapa apa abdi aya abdi lamun aya pa ampura abdi doakeun abdi bapa bapa tos ngayukaan abdi siang kalawanunya rumaos abdi beregong hari jadi bapa ampura doakeun abdi bapa anakku kolot naon ngarana namun tengah hampura dosa udah jadi anak bapak tera Gusti Allah muarido namun teu aya pangampura tin jadi indung jeung bapak di hampura ah jeung ku bapak duh ucup ridho ikhlas bapak ikhlas pun tidak tuh nuhun bapak tuh nuhun tos cekap diakul bapak hampura abdi doakeun abdi anak bapak dihampura ucu agris yuk pra lumaku pra dihampura kakak tos cekap keur ngalih duh laki rabi peluk itu mama iya abdi mantu mama abdi moa nganggap pertua moa nganggap mitoha tapi rek nganggap pituin mama asli abdi hampura abdi mama doakeun abdi angken mama abdi janten putra putri mama anaki bae kadieu hiap datang moa disaha-saha ya Allah Gusti parantos masihan rezeki ka abdi nami han rezeki ya mudah-mudahan aya dina kabarokahan anaki wa di sahasa di hampura di doa ama kasep ama tuh cakap dirangkul mamahna mama ya abdi putra putri mama hampura doakeun abdi di hampura kasep anak mama duh rumahku beragamnya asumsi kehidupan hidup tua beli sate oh cekap ngalih ka bapa bapa ya abdi mantu bapa sami abdi ge ka bapa moangak anak anggap ituin asli bapak abdi ampura doakeun abdi bapak ing anak kana namun tekah pura dosa jadi anak di ampura ku bapak se moa disaha-saha minantu tapi rek dianggap ituin anak bapak juh kuna rumahku bra gerang atuh nuhun bapak atuh nuhun tos cekap dirangkul bapak
doakeun abdi hampura abdi. Anaki mah bapa di hampura juk ucuk raruma. Tur nuhun bapa. Tos cekap. Mangga calik deui. Se acara sugeman itu bakak benying kebahagiaan aa eng kudu kawas bakakak terbuka dibuka kabehanana hati saling keterbukaan di rumah tangga tarik 1 2 3 abha asukeun ka luhur oh sineng asukeun angkat ah neng nembe naon bakakak aa tos ngarosan bakakak teu acan teu acan hoyong teu hoyong aduh neng teu hoyong aa hoyong bakakak aa hoyong pingping hoyong dada neng aa hoyong pingping hoyong dada ayam ni ayam punya serpot ayam ping ayam dada nak ping ping nak ah milih ping ping mah caket ke pasar mohon mana neng ping ping kata ping pingnya sudah ada mohon ya gigit sedikit ayo ayo nak ngege ping ping ayam pengimah ping ping me ya tos naos ah enak hoyong terang dilakukan enak hoyong aya ping ping meja cepeng duaan pegang berdua dua pandangan nih dua tangan ah neng gigit iya ah gigit iya 1 2 3 kamera tahan ya siap. Aha, alhamdulillah. Punten mana paskomna? Temuan sambil keliling ke dia. Bijoget. Aha. Dahanap di luhur dahanap. Dahanap bae, mangatu ah ngalirna kursina sok. Ra. Ya, bijoget. Tos di wae eta. Dicapan berdoaan. Dikebrekep ya. Ma, siap ah. Panganten ai. Mangga. Boleh ya di kawitan ku keluarga istri mangga di pihak keluarga pemegat mangga pantes di sawang lanang lan wadon sip pengantin sing kadeduh kangge panganten mangga diaturanan kanggo temuan upami wengi mangge benten deui ieu mah acara temuan khusus dalam rangka ngiring bingah kaparantos acara ijab kabul selesai wengi mah benten deui ka di organnya bisa nanti kalau dua kali di baru ade pak musik dadah langsung ya mangga salam anak karot kamu di kawitan ku keluarga istri ku keluarga Neng Rizka dilanjut ku keluarga Agung di aturanan kanggo temuan siapkeun ada do siapkeun pangan ya ada do ya di Karawang mangga pada Jumbang suping kembang bapak hajat bapak memet bapak yon wargi sumping kembang bapak memetri kembang wijaya pengantar wadon bapak memet sayang sumping kembang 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 malahati kepada pemijeng katanapi abantos ya antos mangga daripada ngawurkeun resehna salamana karanana
Wijayanto, pengantin abang, Bapak Wati, Mangga Kanagar Ayu, Mangga diaturanan, pantas di sawah baca saya, Edi, Mangga Edi, Edi di suka seneng. Biasa nampak Edi sayang. Jangan